Nah, dua kalinya. Ibu Hajat mana, Mama? Ibu Tita mana? Ibu Tita, Ibu Tati, ayah. Ibu, ibu-ibu, ayah, sadaya. Aura Production, mantap. Kanggo keluarga mempelai pria di foto dulu. Langsung saya nonton berapa kendang heula. Palimanan. Oh, Pelaminan. Di foto di nah, ngabodor eta teh. Bili bentrok, bili bentrok mending nonton berapa kendang heula sampai di foto. Iya. Sampai enggak? Urang saksian Bu Sadayana rampak kendang. Wanoja. Der. Sampai
Atur nuhun kanggo kasadayana Ruben Agung Sakitu acara di Sanggar Seni Sunda Rancage tangetan kaul ya ka Neng Ii ya sakeluargi sareng mamah sareng ibu Tita. Atuh hapunten ya ka pendulur di Waribis ka contang waktu senanya musim kuring selajengna sumangga dilajengkan karena acara hiburan anu selajengna. Panutup catur pamungkas basa tina hate mugi ngancik tina hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.